Hey baby, where's my tie? Come on, I gonna be late for work. It's on your neck, baby. Oh, thank you. Ma? Buku yang di meja mana? Udah mama masukin di tas tadi. Mah? Piraku ieu teh ngan sangu hungkul euweuh deungeunana da uing teh lain hayam atuh mah. Mun ke heula atuh sia teh hilam. Nyaho ieu teh ngurus salah bapa maneh jeung lanceuk maneh sakola. Ribut atuh sia mah subuh keneh geus hayang dahar nyaho keur lieur ieu teh. Emang lieur keluarga ieu mah? Coba bapak Inggris, lanceuk Indonesia, aing Sundanya. Honey, maybe it's time to tell them. But I do not ready for this. Trust me. Nah, sebenarnya kita Woi, lain eta goblok sih teh. Lah, terus naon atuh? Kuduna sebenarnya kita mau memasukkan mereka ke sekolah yang berbeda. Lain kalakan ngomongkeun eta sih teh. Jadi arapaleun meureun urang pasangan kieu. Mama bisa jelasin nak?